Bismillah minangka pamuka carita. Sejak beber layar tarik jangkar sadacana sejadi papang dipagiakeun ngalangkungan prosesi adat. Prosesi pangpelgia. Persembahan di lingkung seni motekar sejak di Kelawitan. Wah mudut kasar.
lira sejak ngembarkeun bewara kasaku tak barea ampun ampun kula ngembarkeun usumpi tuh atra ngaleut ngalabri tes kegending geura rapikeun ramian urang papakeun bur payung geratusakeun bur payung geratukakeun bur payung geratukakeun karawang pangbetia ciriwanci juga jadi hidup sejak jatuh kerami subhanallah alhamdulillah anu sumpi anu sumpi mani indi bade nikah mudah-mudahan nikah tak si belum selangsar sakit jadi tidak ijab kubur itu ayah halangan harungan anak-anak alah tuur karena batu ih baik bangkit masih ngedeket urang doakeun mudah-mudahan panjang umurna panjang tuduna babari milik Krisna amin anu nyebut amin sing benghar anu nyebut amin kalian masih muka tapi rumah tadi iya teh
nugelis mama mama ibu haji punten nugelis ayah nukasan ayah ayah berang ayah putih ayah bumi ayah langit ayah abah. Ayo abah ya, malah itu, ah si Ambu, Ambu kenapa kamu teh diam saja sayang? Lain dia mah, salah nyokot. Bu, si Andin Amanda Manoko. Kamana? Apa? Pak Bebe. Oh, dia Bebe.
jajan di pajak. Ayo nek peduli penting mati Bu Haji Gijil. Ibu Haji itu atos. Atos. Atau asa kamu iya mah. Oke, eta mah. Tah temawak. Oh, temawakan tah. Yes, iya. Ieu mah geus da akhir wae mah pikira ge moal sep. Urang sisi ngelah heula bisi aya jurik yeuhuri. Aya setan mindah rupa, aya kelong newo-newo. Ya setan mah. Pan anyar kene haya juri orang ikonenya siang. Jadi mudah-mudahan si selamat lahir batin sarerea. Iya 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 nak. Cicing nanyakan dua aing orang ikonenya. Iya. Kurang sisi lah ame sarerea harus rayu-rayu maksa daya nak. Awas setan. Kabelah wetan. Kabelah wetan. Oh kan itu? Tuh. Anjir. Itu setan. Hei. Salah. Ninggah sing jauh. Allahu kacep album sarang ayah. Terang sing salamat. Cangkeng meunang deui wae. Setan mah di Bandung, jadi digabruk. Tapi aya aya eta rada rada moy-moy. Kulon, setan telon anu ti kulon kalau kina pais bolor nyingkas ya ulah rek teh. Mugi asa selamat. Setan. Terakhir di belah kaler. Kira-kira atuh mah itu setan geus di hulu mah. Lamun kitu mah urang papan urang tapi akhir. Sok tanjakan batu ameh ameh bungah sarerea. Sok. Abi mah geus bungah ti kulon. Yo. Thank you.
ing kasep cek agung ngaprayogi mun celuk nida paralun mun rek nganjang kupun tenang sasmitani ngemak rama lalangsek lemah halangan gerabuka Tuhan juang siang kungucapkan salam kaislaman sumangga kasep ngerunjuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gapura pintu rahayu rintih dibukaku asih. Gapura pintu rahayu rintih dibukaku asih. Asih indung asih bata kumulunga jadi hiji berat mangkat siang lempang peting jati ningka eling ibu ingkang putra parantos ayah di payunan salira akamajeng sapangka gerah tongkoyongken eta manglian kembang anu diuntun tina kodi indung bismillahirrahmanirrahim teras kandak ke lemah kandak ke salim aka mama tahan ala subhanallah alhamdulillah cekak kapal di mama mama kapal di mama mama kapal di mama kapal di mama salim tahan alhamdulillahirabbil alamin bal bangkit masih deket kase cekak salim bapak kam bapak hari salim iya Pak Haji, Pak Hidir. Abang dan nama partner ini kira-kira lagi.